Eh, Ro, maneh lagi dengerin lagu naon? Abdi teh lagi dengerin lagu Aya monyet tinggun tayang dina tangkal. Narekel. Jalu bikang jeung anakna sukan-sukan. Ting calengkroh, ting calengkroh, ngakanan manggunu asak. Kecap aya begok nu misah sorangan. Kulit manggu pirang-pirang dihakanan. Dipiteunan, dipiteunan tak bapai karasana. Katenjoan ku indungna dicotoan. Dipesek. Nu dihakan isina anu baroda. Amis teh. Geus kitu mah, Geus kitu mah anakna ngarasa bunga nyerengeh. Nah, kitu ri laguna kumaha? Bagus teu? Bagus pisan, Ro. Eh, bagus kan? Eh, udah jam segini, abdi kudu balik ke kelas. Nanya. Yo. Eh, Ro, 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 Ro. Kumaha tugas bahasa Sunda lanjutanna? Lanjutanna? Iya. Oh iya, abdi kepikiran euy. Ayo buat. Langsung wae. Iya. Oke. Sakitu wae. Video urang sadayana, abdi Kiyoshi, Abdi Rahman. Abdi Fari Abdillah. Abdi Abigail Farah Prabika. Abdi Evan. Oh, urang pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.